Wa ma anfaqu min syai' fahuwa yukhlifu. Wa ma jeung teu pati-pati anfaqu nganapakahkeun eta jalma min syai'in tina hiji perkara fahuwa yukhlifu mangka Allah anu bakal ngagantian mana. Kan urang ngitung-ngitungan mohon ya Allah kurang Allah anu bakal panjang subhanallah nya. Tapi berarti masih kena aya sifat-sifat naon Bu? Sifat berehan sayuran atau sifat naon? Cacakan lain keur batur keur diri pribadina nepi ka urang dihitung. Keur amal anu ke alam akhirat poe panjang, alam langgeng, tapi urang masih hitung-hitung. Tentang ku ibu harta urang kalintang seueurna tentang ku jadi rizki urang. Wah.